Sampurasun, pamiarsa nu dipi asih ku Pangeran. Puji Gusti, urang tiasa ditepangkeun deui dina acara nu maneh nyaeta Gentra Kahuripan. Pamugi para wargi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Simkuring, Pak Pur, oge para wargi nu aya tos hadir di dieu ngiring bingah bagja tiasa nepangan para wargi sadayana. Gentra Kahuripan dina danget ieu bade neraskeun deui paguneman hal piwulang ka asih Gusti Yesus. Namung sate acana aya kidung rohani anu bade midang wilujeng Bandungan. Pamugi kidung rohani tos midang tiasa janten berkah kanggo pamiasa sadayana. Tos sumping rerencangan abdi mak Pak Pur gitu. Ngisi rerencangan. Oh, ngisi rerencangan. Anu ngiring ngarojong dina paguneman dinten ieu. Aya Akang Dian sareng Akang Indra.
Mangga tuh orang awitan wae. Mangga. Ya. Atur nuhun pisan. Abdi mayunan narosnya. Mangga. Ya, kieu Pak. Abdi emut hal timbalan utami ti Gusti Yesus. Kumaha eta teh ngarepkeunna? Urang tinggal wae. Naon anu dimaksad? Hukum atau nanti timbalan utami Gusti Yesus anu kaserat urang tiasa ngaos dina Matius 22 urang tinggal di dieu dina Matius 22 ieu ngawitan cobi aos ngawitan ayat 35 weh teraskeun di ka 38 40 tiasa di 40 Nusa urang guru agama Yahudi nyual ka anjeunna rek ngadoja. Pokna guru parentah nu mana dina hukum agama anu pang utamana? Walerna masing nyaah ka Pangeran Allah maneh terus jeung hate, terus jeung nyawa sarta terus jeung budi akal. Ieu parentah anu pang utamana jeung pang pentingna. Nu kadua sarua pentingna nyaeta masing nyaah ka batur kawas ka diri sorangan. Sakabeh eusi hukum Musa jeung pangajaran nabi-nabi liana gumantungna ka ieu dua parentah. Tah kitu, ieu anu disebutkeun parentah utama atawa napi timbalan utama. Di anu didugikeun ku Gusti Yesus Kristus saleresna ieu mangrupi timbalan utama, mangrupi kacindekan di sadaya kitab perjanjian lawas. Kumargi dina ayat 40-na disanggemkeun sakabeh eusi hukum Musa jeung pangajaran nabi-nabi liana saurna gumantung ka dua parentah ieu. Tajanten ieu mangrupi kacindekan dina sadaya kitab perjanjian lawas. Tak perkawis ngalarapkeun tadi ditaros anu kahiji ieu ngutamikeun Gusti. Nyaah ka Gusti piwulang Gusti patalikan nyaah, nyaah ka Gusti disebatkeunana nyaahna kedah kumaha? Terus jeung hate, terus jeung nyawa, terus jeung budi akal. Hartosna kusadaya kakiatan urang, kusadaya segala rupi daya anu aya dina diri urang ngutamikeun Allah. Janten Allah kedah nomor hiji dibandingkeun sareng naon-naon teu kedah teu tiasa dibandingkeun kedah Gusti Allah janten nomor hiji dina kahirupan urang. Upami dina kahirupan urang aya papalimpang sareng pangersa Gusti, aya papalimpang sareng timbalan Gusti nusanes urang kedah nyepong mangandika Gusti. Sanaos panginten henteu lumrah sareng umum. Contohna anu tos digunemkeun dina tepangan anu kalangkung nyaeta urang kedah nyaah ka musuh. Kumaha saur Gusti kedah nyaah ka musuh? Sanaos henteu lumrah sareng umum. Urang nyepong ka Gusti eta hartosna ngutamikeun Gusti bisa luhureun naon-naon wae oge. Sagala sadayana urang ngutamikeun Gusti. Anu kadua, tangtos upami urang midamel naon-naon kangge Gusti, kedah kadarna anu pangsaena. Ulah mung ala kadarna. Umi tuang kenging ala kadarna. Tapi kangge babaktos ka Gusti mah kedah ku kadar anu pang utamina. Kumargi anjeuna anu ngagungan hirup, anjeuna anu mikanya ah ka urang, anjeuna anu nang tayungan urang, anu nyekapan urang, anu masihan kesehatan, oge nu ngawidian urang kempel dinten ieu di tempat ieu janten anjeuna kedah dipasihan anu pang utamina. Dina sagala rupi perkawis kedah anu pang utamina janten pangandikana kedah janten padoman kangge kahirupan urang. Eta ngalarapkeun. Anu kadua, patali sarang parentah anu kaduana nyaeta saur Gusti masing nyaah ka batur kawas ka diri sorangan. Upami urang nyaah ka diri sorangan tuang hoyong anu sehat batur oge kira kitu. Umi tos kadaluarsa, umi tukang icalan teh mah anu ngawarung anu noko ulah diical deui. Umi anjeunna henteu kersa nuang ulah di batur oge sina nuang. Upami nyaah ka batur ka sasami saperti ka diri sorangan, upami urang mikadeudeuh ka diri urang, urang oge kedah mikadeudeuh ka anjeunna. Upami urang alim dipoyok, ulah moyok oge. Teh hartosna urang mikanyaah ka sasami, tapi eta sasami sanaos panginten perbentenan pendidikanna, perbentenan tingkat sosialna, tiasa janten perbentenan sukuna, tapi salami urang tetep ngangkeun jeung eta teh sasami urang
kedah dibukanya aku orang ieu lalapkeuneun kumaha ngalarapkeun anak ti parentah Gusti urang nampi sadaya jalmi sapertos urang kadiri urang ku anjeun nya kadiri urang ku anjeun kitu. Tapi Pak, saha anu lumrahna teh disebat sasami eta teh Pak? Tah ieu urang memang tiasa nalungtik kumargi aya kacindekan-kacindekan atanapi aya kabiasaan-kabiasaan umum di masyarakat sapertosna anu disangkina sasami teh nyaeta anu sasuku, anu sagolongan, anu sapikaresep. Aya nu sanes mah sanes mah okay. Disebutna oge eta mah deungeun-deungeun atanapi orang asing cenah kitu. Nah, janten awi orang asing teu disebutna sasami. Dikapilainkeun dina sagala rupi hal. Nah, kumaha deui aya nu nyanggemkeun kapercantananna benten. Tapi saleresna patarosan anu sapertos kitu kungsi ditaroskeun oge dina jaman Gusti Yesus Kristus. Coba kira urang tinggal dina Lukas anu ka 10. Injil Lukas pasal anu ka 10. Dina ini Lukas pasal ka 10 ieu kurang tinggal ayat kajantenan anu kaalaman ku Gusti Yesus Kristus nyaeta dan diseratkeun ngawitan ayat 25. Dina ayat 25 ieu aya hiji guru toret ngadoja ka Gusti Yesus Kristus. Saurna coba pangaoskeun ayat 25. Lukas 10 ayat 25 aya hiji guru toret ngadoja kieu ka Yesus. Guru, lamun kaula hayang bisa hirup langgeng, kaula kudu kumaha? Nah, lajeng? Waler Yesus, kumaha cek kitab suci, kumaha pamanggih anjeun tina hal eta. Tembalna, masingnya ka pangeran Allah marane, terus jeng hate, terus jeng nyawa, sing sakuat-kuat jeng sabudi akal, jeng kudunya ka batur kawas kadiri sorangan. Nah, sabar Gusti Yesus. Ayat 28. Bener kitu, waler Yesus. Pek eta lampahkeun tangtu anjeun hirup. Ieu anu hal anu diulangkeun ku Gusti Yesus Kristus tadi, anu diserat dina Injil Matius rupina, kacindakan sadaya besi kita perjanjian lawas atau kahartos ku kaum danguna waktu sarita janten anjeunna oge ngawaler anu hal anu sami. Tapi cobi ayat 28 awas dina ayat 28. Bener kitu, waler Yesus. Pek eta lampahkeun tangtu anjeun hirup. Nah, kitu sanes. Tapi ayat 28, cobi. Tapi eta guru agama teh hayang ngabenerkeun maneh. Tuluy nanya, saha batur kaula teh? Tah, saha batur kaula? Maksudna saha sasami teh? Itu versi sami sanes. Naros oge anjeunna saha sasami kumargi numutkeun emutan anjeunna. Anjeunna salaku guru toret orang Yahudi anu disebut sasami. Nya orang Yahudi kene anu sasuku sareng anjeunna balih mah aya pamandegan orang Samaria disangkina eta orang asing janten anu sasami amung anu sasuku hungkul lajeng Gusti Yesus Kristus masihan hiji dibulang ami kurang diaos terus ngawitan ti ayat 30 saurna aya hiji jalmi ieu orang Yahudi ieu angkat di Yerusalem ke Yeriko di jalan saurna ditarajang ku begal dirangsadan jeung dirogahala nepi ka setengah pae tuluy ditinggalkeun ngagoler ngajoprak di jalan teu walak kaya tos babak belur panginten aya we nu ngalangkung kadinya saha anu ngalangkung teh anu ngalangkung anu kahiji anu ngalangkung kadinya anu menakan anjeunna tapi ngahaja mapahna dipuntas jalan kumargi alim nulungan nyaeta urang Lewi. Urang Lewi teu kersa nulungan salajengna aya oge anu disebat imam eta oge teu kersa nulungan kumargi emutarana aduh nulungan kitu kumaha urang upami dituduh panginten urang anu nyelakakeun buah-buah oge anjeunna teu kersa rugal kumargi kedah ngaluarkeun ongkos pangetan kaya ngabantos jeung satrasna tapi
selajengna aya urang Samaria anu disanggemkeun urang asing teh ya ngalangkung kadinya eta mah urang Samaria langsung nulungan jalmi eta di ubaran satiasa-tiasa lajeng ditumpakeun kana kaldena dicanda ka losmen diwiatkeun ka nu losmen ka tukang losmen supados dipulasara upami engke kirang artos anu dibiatkeun ka anjeuna engke di tambih deui ku anjeuna anjeuna angkat keras kumaha anjeuna kagungan panginten urusan bisnisna ngagunge bahasa kiwari lajeng di dieu saur Gusti Yesus Kristus dina ayat 36 cobi pangaoskeun Yesus nutup pilahirna kieu cik ti eta tilu jelema anu mana anu lampahna nyirikeun jadi batur jelema anu dibegal teh. Nah, kita sanes naos mana anu nyirikeun sasami ka jalmi nu dibegal? Saur Gus, saur anu si guru tadi? Anu nulunganna tembal eta guru agama. Tah, kita sanes. Anjeun oge kudu kitu, lampahkeun kitu ku anjeun, waler Yesus. Unggal jami anu merjogikeun urang sanaos benten sukuna, sanaos benten pangalamanna, santen sanaos benten tingkat sosialna eta sasami urang. Janten Gusti Yesus ngahaja masihan contoh ieu supados emutan si guru agama muka yang anu disebat sasami teh sanes mung nu sasuku hungkul anu disebat orang asing oge eta ge sasami urang kedah ditulung tadi contohkeun eta anu disebat orang asing justru anu deudeuh anu deudeuh anu kersa nulungan anu kersa anjeunna ngaluarkeun artos teu etangan engke teh bakal dibayar teh moal ieu teh tapi ditulungan kumargi meryogikeun anu kersa nulungan eta jalmi anu dibegal umi diantep biasa wae teu kapuluh panginten. Nah, janten urang kedah nyandakeun sasami teh saha unggal jalmi eta sasami janten ka asihna ngalangkungan kabiasaan-kabiasaan ngalangkungan sagala rupi pangalaman-pangalaman ngalangkungan batas-batas kasukuan. Oke, okay. Gitu guys. Mohon atur nuhun Bapak. Abdi kataji pisan Pak ku piwalang Gusti Yesus ieu teh. Tapi upami abdi ninggal rupina teu gampil nya Pak kangge urang ngalampahkeunana piwulang ieu teh sanes kitu Pak. Disebat teu gampil leres numutkeun kabiasaan-kabiasaan urang kumargi urang dina kahirupan panginten tos dibiasakeun katalian ku budaya urang, katalian ku suku urang, kan dibiasakeun ku kabiasaan-kabiasaan urang. Janten upamina aya ujug-ujug aya tatanggi anu benten sukuna nyariosna benten kabiasaanana benten bua-bua urang moal waka kersa janten rencang ka anjeuna bua-bua urang oge rada curiga atanapi urang ngarasa kaganggu mah beda cenah yeuh bua-bua ngaganggu yeuh kumaha beda haleuangna beda bua-bua upami nangis ge nangisna beda sagrupi aya kecurigaan hoyok osok aya sentimen-sentimen kasukuan balih mah atos lumrah sentimen-sentimen kasukuan kitu dugikeun ka bahasa anu diangge jeung ceuk orang Sunda mah bangsa urang hartosna anu sanes Sunda panggilna sanes bangsa urang sanes disebutkeun kitu tapi sanes orang Sunda hukum orang Palembang nyebatna wong kito cenah. Jangan anu sanes orang Palembang, sanes wong kita. Dungun-dungun eta mah. Gitu. Orang Manado yang gemeuna kawanua. Ya, janten anu sakawanua eta sasamina. Janten upami urang ngekeuweuk kabiasaan, ngekeuweuk kasukuan, ngekeuweuk panginten ka sagolonganan urang, urang tangtos sesah kangge ngalarapkeun piwulang Gusti Yesus Kristus. Tapi upami Gusti Yesus ngawulangkeun hal eta, hartosna eta teh tiasa dilarapkeun. Umi teu tiasa dilarapkeun moal diwulangkeun ku Gusti Yesus Kristus. Kangge naon diwulangkeun da eta kamustahilan kangge dilaksanakeun. Tapi upami ditos diwulangkeun ku Gusti Yesus, hal anu henteu lumrah oge janten sae. Cobi upami urang tiasa kagungan manah agung angkat ke mana-mana, tepang sarang sahabae, urang kagungan pamandegan, salamina, kita anu adeg pangadegina jika urang,
Sadayana sanaos mungkin tiasa jantan kulitna rada benten anu rada caal aya anu rada poek di pangitan rada poek sakedi anu anu aya anu socana rada sipit aya anu belok rada bolotot rambutna aya anu kiriting aya anu lempang atanapi pangitan aya anu jangkung aya anu pendek eta salami disebat jalmi eta oge larap keunen eta aja sasami urang. Aduh urang kauman manah agung sapertos kitu moal sasah angkat ka mana-mana ge. Sadayana ge dulur. Kitu ka singsieunan ka mana-mana buah-buah sieun rek ngalangkung ka kampung eta balageur moal nya. Mun urang curiga aya kacurigaan. Tah eta kacurigaan-kacurigaan sapertos kitu, sentimen-sentimen sapertos kitu anu ngajantemkeun jalmi dina ku kasieun. Tapi upami kagungan manah agung. Ah, sadayana ge dulur urang. Ah, janten urang kagungan manah agung teh sajanten berkah. Berkah kumaha? Berkah kaya aranjeuna boga rencang cenah sanes sieun. Nami benten tiasa janten benten kumargi nami orang Sunda sareng orang Jawa ge ben. Yang pin nyarios kitu panginten cariosanana oge rada benten nadana oge. Wah, ieu mah orang wetan cenah ye. Tapi keun we wetan jeung kulon oge jadi dulur. Jadi batur lega. Dulur maneh sakumaha salegana dunya. Wah, endah cenah. Henteu gampil memang. Tapi henteu gampil teh kangge jalmi anu henteu kersa mukakeun manahna. Anu dipageran, ditalian ku sentimen-sentimen kasukuan. Ku sentimen-sentimen penginten kakauman, ku sentimen-sentimen jasa wae oge keagamaan, janten weh alim gaul kana sanes. Tapi upami coba dibuka, wah sadayana janten endah, aya pangalaman ya. Anjeuna nuju usung demo, anjeuna hoyong terang ya demo teh demo naon, ngiring weh, ngiring apa anu daremo? Anjeuna rada sieun oge. Tapi tungtungna anjeuna nya masang pamenteuna ku kaayaan sae ngawitan seuri ngobrol. Oh, jenten akrab teh. Wah, jenten akrab cenah. Sanaos itu rada nyeuneu oge nu demo emosi anjeuna ngaraos ngaraos dugina kumargi naon. Kersa urang nampi kaayaan. Kersa urang ulah jama duduk aye, ulah kesengsiaan, cobi. Sadayana ge istri upami urang osok cenah gumujeng sagarupi kekayaan anu leres langkung geulis anu pamegat oge langkung kaset di batang jama duduk aye. Sakseuri geura sapados kaset. Kitu kaset. Pak urang teh kan kedah-kedah pisan urang teh nyaah ka papada jami. Namun ngamina oge jami sok rada pilih-pilih ya Pak. Kumaha upami jamina teh benten kabiasaanna sareng urang. Nah urang kedah nyamikeun heula kitu kabiasaan urang sareng aranjeuna. Kumaha teh perkawis urang. Teu acan tangtos kedah nyamikeun. Upami ayat jalmi dua jalmi anu panginten silih kataji silih ngaraos deudeuh mungkin abadi nikah kumagi anu hiji istri anu hiji pamegat benten kulawargi komodi benten suku teh eta tangtos kedah nyamikeun heula nyamikeun silih nampi kabiasaan jeung sagarupi kumagi anu hiji upami kabiasaan bobo na wengi anu hiji bobo na siang kan sesah oge geura hate pa kumagi anu hiji pada melanana wengi gitu tukang jaga malam gitu jantan kedah aya kasajian nyamikeun tapi upami sareng anu lingkup anu langkung lega teu acan tantos kedah nyamikeun kumagi upami kedah nyamikeun hartosna panginten urang mung kersa nampi upami sami. Upami benten henteu kersa. Eta dipaksa. Nah, di upami urang kagungan kawenangan panitan dipaksa kedah ngiring kabiasaan urang. Upami urang kagungan pamandegan kedah ngiring kana pamandegan urang. Upami patali sareng kaseneng kasedep dina tuang anjeunna kedah ngiring. Upami henteu lain dulur urang, lain batur.
kitu oge patali sarang kapercantenan. Tah, namun aya jalan anu sanes, urang ngageungkeun manah urang. Sanaos benten, kabiasanana, kasedepna, nyariosna benten jeung urang, lagu narada benten, tapi upami urang ageung manah, ditampi, tetep dulur urang. Janten urang lega, kaungan pangalaman lega. Tiasa oge, pemimpinna tuangan tiama silih asaan. Anu hiji ngasaan karedok, anu hiji ngasaan tempe. Nah, gitu. Janten lega manahna. Janten urang kaungan pangalaman ageung. Tak iya, cocok kange dilarapkeun di nagara urang. Hartosna urang kagungan manah kange nampi ngajantenkeun kabagjaan ayana perbentenan. Iya, perbentenan saur. Babasaan mah kabinekaan iya ulah dijantankan hiji pangwagel tapi dijantankan hiji rahmat kaya urang. Oh lega geningan pengalaman aya benten rambutna benten sisirna ge benten tekendah urang namun sisir anjuna tapi urang nampi kabiasaanna gitu kene pokona mah rapih we dua dana dina waktu nyisiran itu kedah sapatuna sami. Ya, orang biasa benten, tapi orang tetap silih pika asih, janten berkah, silih ngaberkahan. Kumargi, kahoyong Gusti Yesus oge, orang silih pikanya kasasami. Yuk, diulang Gusti Yesus Kristus. Disebabkan sesami, ulah kawagal pedah sapatuna benten. Pedah kebiasaan anak benten. Nah, gitu. Tetap memang, biasa wae aya perkawis-perkawis anu teu cocok. Ya, tetap ulah janten wagelan dipikeun kangge musuhan tapi panginten urang teu ngiringan. Komo deui upami kabiasaan anu kabiasaanna teh kalebet anu papalimpang sareng pangandika Gusti, tah urang kedah janten berkah. Ngaberkahan anjeuna supados anjeuna biasa ngemut deui kabiasaan eta. Tapi upami kabiasaanna cocok sae sakangge anjeuna teu sios pios. Mudah-mudahan pangan kapayun urang tiasa ngagundemkeun perkawis eta. Pamirsa, pa dina pagunduman danget ieu tiasa dicindekeun yang pawulang Gusti Yesus nu sanesna diantawisna. Oge nupan utamina teh nya urang teh urang kedah nyaah ka Gusti jeung hate nyawa oge jeung budi akal. Oge nu sadayana eta urang kedah nyaah ka papada jalma. Sadayana jalma nya eta sapertos ka diri urang sorangan. Mung sakitu anu biasa didugikeun para miarsa pamugi pagunduman dina danget ieu ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Disuhunkeun Akang, tiasa mungkas dina doa. Mohon mangga. Gusti Rama anu linggih di sawarga, abdi muji syukur kangge paguneman dinten ieu. Mugia ieu sadayana tiasa ngajanten berkah ka abdi-abdi sadaya. Hatur nuhun pisan. Abdi ngadeuhes kangge pamirsa sadayana upami aya nu nuju teu damang mangga Gusti jamah ku kawasa roh suci anu nuju gaduh kararepet Gusti pasihan sukacita. Sapertos Gusti masihan sukacita ka abdi bisa daya dinten ieu. Gusti abdi mungkas pagunyaman dinten ieu di lebet nami Gusti Yesus Kristus. Amin. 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 Atur nuhun. Sami-sami.